Sampurasun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه من جميع المعاصي والذنوب لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Bismillah sabda wiwitan. Wajibat asmaning Allah, kagungan sifat Rahman sareng Rahim, sifatullah sareng asih ikun sakabeh makhlukna. Anu agung maha agung, nulinuhum maha linuhum, menciptakan jagat raya puyamparan saja tingin hirup puritna manusia kumlar di mana capada. Sakan manusia apal karena jati dirina, asal di mana rek mana pasrah bakti ikan moji lamar kasang rumuhun kapara karu nuna tapi kalungkuhan nuna pati patempatan ngecik nanti yang patempatan iluhur anu mayungan di handap anu ngampara manawi suwidia nampi pilih ulisik nyaring kagei muniang hudang kakupai ulah Sunda mugi agung dawakuna lajemban amurana
Dabuan tapak anu baheula nu ditutupan ku seni diajian ku Siloka seni pohon warisan anu aya di datar Sunda. Dulur Ki Sunda. Alanjeun semoga rumasa diboga karena ieu seni budaya Sunda. Ulah ngarasani isi jeung honcewang hari tuang. Mugi Sunda geus teu diropea kana ageman warisan anu baheula. Guna sadar Ki Sunda guna eling Ki Sunda yang Prabu geus nyabda ulah sejanitikeun ka seueur singit putu kaula kade aranjeun Ki Sunda hirup kudu sini asa sini asu kudu sareundeuh sakigel sabobot sapihanea nete taraje lincak hawal. Namun ieu Ki Sunda rumasa jadi kurang Sunda. Nitip ka sebuah sini kutu kaula. Hayu kurang ronjakeun ieu seni budaya Sunda sangka hancur nyambuang jadi wawangi di datar Sunda. Guranya ring Ki Sunda gerak musik Ki Sunda gerak lugai gerak miha gerak tandang makalangan Ki Sunda.